ayeuna aya berita oge saurna teh aya di Cimahi berarti daerah Bandung di Cimahi aya ladang ganja 1 hektar saurna. Ladang ganja 1 hektar. Muhun, ladang ganja 1 hektar. Anu jadi riweuhna naon? Anu jadi riweuhna kan saurna kan nya ganja teh emang tanaman yang dilarang oleh pemerintah gitu. Ya udah ditanam gitu tah. Tanaman yang dilarang ditanam lamun ayeuna tanamanna jadi ku sorangan erek kumaha? Berarti anu disalahkeunna teh anu kena hukumanna teh taneuh. Gusti Allah meureun. Oh ya henteu atuh. Nah, make jeung teu Kan Gusti Allah mah itu maha benar. heula kan tadi babacaanna kieu ceuk nagara. Ganja teh teu meunang ditanam. Lamun ku jelema geus pasti jelemana dihukum. Ayeuna lamun ganja ya eueuh nu melak eueuh nu naon. Cuman kan Jadi pan berarti Gusti Allah nu ngajadikeun teh. Ayeuna nu dihukumna erek saha? Pemerintah erek kehukum Gusti Allah. cuman kan dirinya kan pemerintah ngaberlakukan hukumanna teh kanggo manusia hungkul. Teu kanggo Lamun bagong melak ganja kumaha? kan eta mah hewan. Nya, karena kan Nya kieu we pertanyaan emang sama ganja. entong borok ganja ya nya. Eta oge careuh bisa melak tangkal kawung. Oh, berarti eta mah carana teh lulusan ti IPB. Lain gitu. Ada. Careuh nya jika lamun tangkal kawung di dahar gitu modalna bisa jadi bini kawung. Bahkan enak anu kopi mahal teh kopi luwaknya, luwak white kopi. Tina naonnya luwak teh careuh gitu. Careuh. Ngadahar segi kopi modalna anggar gitu segi kopi teh lamun lila-lilaan bisa jadi tangkal kopi, artina manehna bisa melak. Nya eta mah melak teh kahaja kan. Nya berarti balik deui eta kana hakikatna Gusti Allah. Nya. Berarti kitu tangkal ganja kita kumaha? Nya kan aturan pemerintah eta mah nyalin sanes aturan Allah Subhanahu wa taala. Ya kan? Kan pemerintah memperlakukan suatu hukum teh kanggo masyarakat terus kanggo manusia gitu nya. Tidak berlaku untuk hewan dan Tuhan. Emang dikecualikeun gitu dina undang-undangna kecuali Tuhan gitu lamun ngajadikeun ganja gitu. Ya kan peraturan teh aya nu tertulis aya nu teu tertulis tah. Jadi anu peraturan teh tidak tertulis. Kumaha peraturan tidak tertulis. Dipikir we salit gitu nya ku akal sehat gitu. Piraku jelema ngajin aturan ka Gusti gitu. Kan teu nu aya ge Gusti nanti nyeun aturan kanggo hambana gitu. Berarti lamun gitu mah geus teu kudu aya undang-undang, geus teu kudu aya aturan negara. Karena geus diatur kabeh ku Gusti. Ayeuna kumaha lamun kitu? Aduh. Jadi kumaha nya? Hayo. Kieu we kan kunaon pemerintah teh ngalarang kitu nya karena ieu ganja. Karena kan sok disalahgunakeun. Sabenerna ganja teh aya manfaatna. Cuma sok disalahgunakeun ku jelema-jelema anu tidak bertanggung jawab. Jelas. Aya disalahgunakeun mah pasti ku jelema yang tidak bertanggung jawab terus. Cuman meureun si pemerintah teh nanti mantak nganewak gitu anu naon sih anu nanam nanti ganja eta. Power kayak mungkin teh di salahgunakeun ku manehanana jadi ditewak gitu. Jadi nanti jantan polisi anu kana itu mah suhudona ageung gitu teh. Gitu. Heula toh Kang ngomongkeun polisi suhudona ageung. Kumaha? Ieu pembahasanna rada ngaclok ya. Kumaha? Tadi kan bahwa ada aturan yang tidak tertulis tadi kan diomongkeun. Sebenarnya mah lamun aturan Gusti ge sebenarnya tertulis kan dina Al-Qur'an. Di Al-Qur'an. Ayeuna balik deui kunaon negara make nyieun aturan padahal dina Al-Qur'an ge geus aya aturan, bahkan teu ukur dina Al-Qur'an, dina Injil, dina Bible, dina kitab suci agama lain ge sabenerna eta nguruskeunana larangan jeung anjuran naon anu kudu manusia dilakukeun. Ya. Aduh, ai kumaha eta nya. Sikan kumaha. Cuma kira aturan katanya katanya undang-undang khususna benernya. Nya bil khusus ngomongkeun di Indonesia ya undang-undang. Ya sebagai dasar negara dan aturan negara. Nah, kunaon kan Gusti Allah teh kan mere naon sih ngaranna teh peraturan lah kanggo umat manusia. Cuman kan ku manusia dirinya kan di naonnya
di kumahanya anjing disampurnakeun ku manusia disampurnakeun di kumaha pira ku manusia nyampurnakeun karya Gusti Oh, cek gitu. kumaha jadi lain Ayo. belah kumaha samodel kieu cikan kumaha samodel ieu kan nya larangan misalkan minum homer kareta tos aya dina Al-Qur'an. tas aya dina Al-Qur'an. Cuman kan meureun ai di Indonesia kan henteu kabeh zamanna umat Islam. Henteu kabeh ngartos kana Al-Qur'an. Tetapi dalam mun teh salah mah dalam aturan agama Kristen oge sebenarnya mah ulah mabok teh. Ulah anu mohon. Berarti eta geus aya geus diatur. Nya tos diatur cuman kan dina Al-Qur'an mah memakai bahasa Arabnya. Nah, supaya mengerti si masyarakat Indonesia jantan ditulis ku bahasa Indonesia gitu. Eta mah Al-Qur'an terjemahan lain undang-undang. Lamun kitu mah Disimpulkeun deui lah gitu tah. disimpulkeun. Mohon. Berarti aturan Al-Qur'an teh can jelas. Tas jelas. Kumaha ayeuna lamun dina bahasa aya kesimpulan berarti aya pembahasan da kabeh. Kumaha aya kesimpulan teh maksudna? Aduh kumaha nya. Aduh. Kakak. So. Ngomongkeun eta. Ya heula urang mau kopina. Eta heula sok kumaha. Kan tadi kunaon atuh make aya undang-undang pan geus jelas ayeuna dina Al-Qur'an puguh nya kitab suci umat Islam. Dina Bible ge ngatur masalah naon anu dilarang, naon anu dihegaikeun. Begitupun dengan naon kitab suci agama lain. Ayeuna kunaon make aya undang-undang. Padahal geus jelas aturanana dina Al-Qur'an jeung dina kitab suci agama lain pun geus melarang geus ngatur sagala rupa lah pan. Malahan mah aya nu mengutarakan bahwa Al-Qur'an teh telah mengatur segala sendi kehidupan termasuk jelema ti mimiti hudang nepi ka sarede. Nya. Sok kumaha? Ayo. Nah, Sok kan? nah kumaha? Sok Ya ditungguan. Mohon. Janten kan ari non Gusti Allah mah nyieun aturan teh universal. Nya kan universal. Ya. Mohon. Al-Qur'an makan emang sifatna universal. Sifatna universal. Cuman kan urang teh di bawah naungan negara. Nah, jantan si negara itu teh mengacu kepada Al-Qur'an. Terus diruntutkeun deui lah si aturan-aturan berarti di Al-Qur'an. Aturan Al-Qur'an teh can beruntut. Sanes beruntut. Apaan cenah bieu diruntutkeun deui aturan-aturan geus aya dina Al-Qur'an. Maksudna atuh kieu we aturan teh nya eta atau di mana Al-Qur'an. Wah, si goblok bingung. Udah bingung sok. Tak ya kumaha? Sok cemang Kiki kumaha sok? Lamun tadi kan non tadi dibelokkeunana bahwa aturan tidak tertulis. Namun disebutkan tidak tertulis mah ayeuna Al-Qur'an geus berupa mushaf mushafnya gitu. Nya, mushaf emang Al-Qur'an. Nah, jadi geus aya tertulis pan. Geus jelas ayeuna aya kitabna Al-Qur'an. Nya, Begitupun kitab suci nu lain. Sok nanyana kumaha? Naha ieu. Kumaha? Kumaha sih teh nanya? Moal di bejaan sok tadi kumaha? Kumaha make aya aturan deui di sebuah negara teh. Make aya aturan di sebuah negara teh. Tos jelas Allah teh tos Gusti Allah teh tos mere aturan kanggo manusia teh. Aduh panas kelas. Ayeuna lamun kitu mah aya ayat Al-Qur'an anu ngomongkeun bahwa manusia teh menjadi khalifah di bumi. Nya. Karena gitunya. Mun pemimpin lah nya. Nya pemimpin di bumi. Kela. Ayeuna kebijaksanaan seorang pemimpin teh kan sebenarnya mah bijaksana dalam perspektif manusia. Bukan berarti bijaksana untuk menandingi Tuhan, pan. Iya, sanes.
ayeuna untuk menjaga perdamaian teh artinya naon tidak cukup Al-Qur'an, bukan Al-Qur'an tidak cukup untuk menjadi aturannya, tetapi tidak semua orang bisa menerima Al-Qur'an sebagai aturan di sebuah negara, termasuk Indonesia. Ya. Gitu teh kan? Ya, katanya gitu orang gitu. Kenapa tuh pakai jeung jadi lieur? Ya, duka abi mah lieur. Nya, tadi jika harita aya perdebatan tentang sila pertama Pancasila anu poina kewajiban menjalankan syariat Islam bagi penganutnya. Eta kan jadi perdebatan harita. Ya. Sehingga diganti menjadi ketuhanan yang Maha Esa. Kusahanya eta teh Muhammad Hatta dengan meminta pertimbangan Yai Hasyim. Nah, seperti itu. Nya. Cek Yai Hasyim nya geus we lah gitu. Tapi ente semata-mata Yai Hasyim teh itu nyontos we kitu ente kan. Nya aya istihorohna teh ngaranna ge ulama. Gitu. Ya berarti gitu tah. Ya. Nah, kitunya pemirsa, ya, pemirsa kitu nya. Ayeuna sia kumaha sok ingin mengislamkan Indonesia gitunya. Dengan naon teh sistem pemerintahan anu hilafah gitu. Mana setuju teh? Ya henteu. Nah, kudu setuju. Kan Indonesia itu terbentuk dari berbagai macam suku, ras, bahasa, budaya, agama. Tapi mayoritas Islam. Mayoritas Islam. Emang, cuman kan di mayoritas eta aya minoritas. Namun berarti mana bersekutu dengan minoritas kan gitu dibalik-balikeun anak. Oh, itu atuh. Urang lain bersekutu. Barang siapa yang meniru satu kaum, ya, maka dia termasuk golongannya. Ya. Ya, gitu kan? Ya, dalam artian meniru kumaha gitu maksudna teh. Mun misalkannya urang ieu nya teh meniru misalkan ajaran ajaran agama lain lah. Nikakeun urang meyakinina. Tah eta anu ulah nama gitu. Toleransi harus ada di setiap manusia itu. Karena kan orang teu bisa hidup sorangan kan. Ya, bisa eta oge, cuman kan orang membutuhkan manusia lainnya oge. Kawin emang bisa sorangan. Ari masalah ayeuna masalah kawin mah sebenarnya kumaha naonnya? Kumaha naon anu arek dicapai tina perkawinan eta. Ya, Lamun ayeuna urang kawin hanya untuk memenuhi hasrat seksual mah nya meureun teu kudu jeung awewe ge bisa. Eta bisa terpenuhi gitu. Komo ku zaman ayeuna zaman teknologi. Iya. Cuma kan orang sebagai manusia normal dunia kan orang membutuhkan pasangan, berarti membutuhkan oge. Berarti eta mah jang sebenarnya kunaon alasan jelema kawin teh nya untuk memperpanjang keturunan terus bisa oge gitu. Nya bieu tadi nepi ka mana? Nepi ka berbeda suku kaya itu. Nya tah kan kamari rame anu bahwa namanya ingin mengislamkan dalam tanda kutip ingin mengislamkan Indonesia. Cepane kumaha? Ya urang teh. Apakah Indonesia teh can Islam? Dan ulah waka ngomong dari masyarakat nanya. Tetapi dari struktur kenegaraanana gitu jeung aturan-aturan negarana jeung anu kamari ditentang bahwa Pancasila teh togut cenah. Sebenarnya teh pemikiran anu pendek cek abi mah. Ya orang hidup bermasyarakat emang pada hakikatnya semua manusia itu kan maksudnya percayalah ka Gustinya. Semua manusia pada hakikatnya emang termasuk orang-orang anu ateis ketika diberi nyawa. Ketika diberi suatu permasalahan mungkin pasti aya naon wae anu disamat ku manehna. Nya ya Tuhan gitu kunaon gitu. Minimal ada kata Tuhan atau misalkan ya batu gitu. Berarti kan manehna menuhankan batu. Berarti artinya ya tidak cek urang pribadi gitunya. Tidak anu ateis teh henteu bener-bener ateis gitu. Iya. Untuk sementara hipotesa urang gitu. Ya sebenarnya teu setuju lamun misalkan
Indonesia diislamkeun. Hmm. Soalnya kan eta cek urang ieu nya agama mah emang hak urang gitu, hak memilih agama emang hak prerogatif diri sendirinya. Urang misalkan arek milih ke agama mana oge eta tergantung manehanana. Cuman kan dirinya nu di eta kena hak berarti nya hak nanti hak manusia untuk beragama. Urang teh bisa maksa manehna kudu asup agama Islam gitu. Itu nya masalah Indonesia diislamkeun ya urang teh setuju. Terus bagaimana nanti kaum anu di luar Islam gitu. Kumaha nasibna gitu manehna dikekang di negara yang tidak boleh, misalkan tidak boleh beragama selain Islam. Masih riweuh. Ayeuna wae anu agama rupa-rupa di Islam terus riweuh Indonesia. Komo meuli hiji gitu. Kita bersatunya tidak harus melihat dia yang sama dengan aku, tidak. Nya minimal lamun misalkan lamun arek nulungan batur teu kudu kananya agama maneh naon gitu teu kudu. Atau misalkan genre musik maneh naon asa teu kudu gitu. Teu kudu. Persatuan emang cek urang nya persatuan emang sebuah kumpulan tina perbedaan. Nya persatuan tidak akan dikatakan persatuan lamun ada perbedaan mah tuh. Nah, itu mantapna. Lamun misalkan diislamkeun kabeh naon anu dihijikeun kan? Nya da Islam. Nya da Islam bersatu. Berarti ayeuna pertanyaan yang paling tepat dilontarkan kepada orang-orang yang setuju untuk menghilap istilahnya teh hilafah gitu. Ya, ngaislamkeun lah Indonesia. Maksudna ayeuna poin-poin mana sih anu tina dasar negara urang anu tidak islami gitu. Nah, gitu. Ayeuna tina Pancasila oge anu pertama ketuhanan yang Maha Esa. La ilaha illallah meureunna. Ya, qul huwallahu ahad oge. Qul huwallahu ahad. Tidak ikhlasnya. Hiji kan? Hiji. Gitu. Terus anu kedua. Ini sebenarnya mah kan poin-poinnya sebenarnya mah bukan tidak terpaku pada simbol keislaman sebenarnya mah. Tidak. Tetapi nilai yang ada di dalamnya pan mengandung. Sebenarnya mah kieu lamun misalkan ongkoh we cenah tidak islami. Tidak islami karena ditempona loba pejabat anu koruptor anu sok ngabararohong. Ayeuna aturan negara nama geus bener, tinggal implementasina kan? Nya di urangna eta mah. Nya berarti ya kana pribadina sebenarnya bukan aturanana, bukan aturan bernegara apa? Sanes itu. Mungkin eta ti umat Islam emang si nilai-nilai di Pancasila eta mengandung Islami, mengandung syariatnya. Nya. Mungkin cek agama Kristen oke eta emang emang mengandung nilai aya dina Injil gitulahnya. Aya eta oge gitu. Nya lamun cek ditingali mah nya jadi benar-benar cek agama urang teh kieu. Begeuning bener Pancasila cek agama urang kieu. Nya sebenarnya mah ditingalina kan nilainya bukan simbolna. Lamun nya mun ningali kitu ningali angka genep poe tina pandangan anu beda. Jadi angka salapan. Ya angka salapan gitu. Ya kumaha ningali urangna lah, kumaha ningali situasina. Nya artinya teh kebenaran teh tidak bisa dilihat dari satu sisi. Nya itu teh bisa. Nya jeung urang memutuskan segala sesuatu hal teh nya tidak bisa hanya melihat dari satu sisi. Ya kudu mempertimbangkeun deui oge kan lainna kan. Gitu tah. Naon di enak ya. Nya sok kumaha deui? Nalinya. Sok. Nah, ini samudel cenah teh bade aya RUU HIP. HIP haluan ideologi Pancasila. Eta cenah Pancasila teh bade dirubah. Pancasila dirubah. Urang encan ngakaji bener-bener jadi masih minim pengetahuanana gitu. Nembe kitu urang nembe apal hawar-hawar lah gitunya. Hawar. Menang bejanya. Karek menang beja. Jadi kumaha teh? Duka. Goblok dong ngabahas sesuai duka mah. Urang maksudna can wani berbicara teh karena emang can ngakaji. Gitu. Nantinya. Cok tuh penonton atunya. Nya. Penonton awas sok. Sangat menampung pertanyaannya sebenarnya.
pertanyaan atau misalkan keluhan gitu. Keluhan yo. Mah urang mah nyeri cangkengnya. Oh. Bisa lah. Urang mah Bisa diterima. urang mah nyeri beuteung, tapi diut cenah. Kumaha? Eta mah buah muntabernya. Muntaber tah bisa. Utahna gara-gara lieur nya, berakna gara-gara nyeri beuteung. Kumaha mungkin? Urang mah rieu tapi hayang modal ya. Kumaha sok eta? Eta nahan modal nepi ka lieur eta mah. Eta teh. Ari eta mah nahan modal nepi ka lieur. Kan kadang sok kitu, kadang sok teh. Cuma ti penonton teh aya teh keluhan penyakit teh tah. Keluhan penyakit anjing dari spesialisasi lain penyakitnya. Ya, spesialis naon atuh? Urang mah spesialisasina sebenarnya mah naon wae. Naon wae nya. Ya, spesialisasina tidak terpaku pada satu bidang. Ya. Karena kan kita mahnya selama yang masih berkaitan dengan dunia dan akhirat insya Allah bisa dijawab. Insya Allah. Ya masalah salah jeung benerna mah ada kumaha Gusti Allah. Ya, gitu dan maha bener mah Gusti Allah. Ya. Naon? Cuman- Hudud. Tahu dulu nya. Cuman orang yang nanya ieu nya. Ari menemukan jati diri itu kumaha sih? Nu karasa kurang ayeuna kitu. Urang emang dimimiti boga cita-cita mah boga. Cita-cita teh yang jadi polisi baheula. Cuman nalika geus gede tah. Teh yang jadi polwan. Mana mungkin ya? Gitu. Tapi bisa jadi polwan. Polisi wanita. Ya gitu. Tak nikahkeun 20 tahun ayeuna itu urang can menemukan je kudu kumaha sih urang hirup urang teh aya di mana sih hirup urang teh gitu tah jati diri urang can kapanggih gitu kumaha sih cara ngamanggihkeunana gitu apal teh sugan ieu kiki apal gitu Cek urang pribadinya urang pribadi berpikiran bahwa kita teh hidup teh sebenarnya dari ketidaktahuan urang teh hidup teh nya sepanjang hari teh nya hanya mencari ketidaktahuan sebenarnya mah jika misalkan urang harita sekolah ke SMK nyokot jurusan komputer ya. kunaon make kadinya karena urang mikirna wah jigana ye diri urang teh dina komputer ya ieu mah pengalaman pribadi urang ya jigana diri urang hirup urang bakal tina komputer ya eta berpikiran di nya masa transisi tina SMP ke SMA gitu. Ke SMK urang nyokot ke SMK urang berpikiran bahwa potensi urang teh nya dina komputer gitu walaupun memang ada faktor-faktor lain harita yang digembor-gemborkan bahwa SMK langsung kerja tak eta jadi salah sahijina oge ternyata ketika sekolah SMK ya urang masih bisa menikmati karena urang berada di fase di mana urang teh meyakini bahwa diri urang nya emang di dieu gitu padahal setelah dijalani teh ngerasa hanyakal henteu nih juga kumanya urang teh hanyakalna henteu hanyakalnya henteu oge gitu maksudna nya lamun balik di tadi bahwa orang teh hidup dari ketidaktahuan teh orang teh mencari jawaban dari ketidaktahuan eta ketika menemukan jawaban ayeuna bahwa orang teh sebenarnya bukan mencocokkan jawaban orang tetapi orang mencari jawabanna lamun misalkan jika tadi orang berpikiran bahwa hirup orang tina komputer gitunya tina dunia komputerisasi lah itu lamun ayeuna